Naon teh nu disebat perayaannya, perayaan Id mangan sakitu-kituna. Jadi teu aya nu lain. Teu aya nu disebut naon? Nadran. Nadran, nadran teh ieu kakuburan kitu pan khusus we dina Idul Fitri. Teu aya salarasna mah kitu nya. Cok sanajan nyari ziarah mah mangga we. Eta parengan nalika dihususkeun dina waktu eta teu aya kataranganna. Jenten katerangan-katerangan Idul Fitri mangan samet nepikeun ka rengsena salat nya. Rengsena salat tos beres kitu panambih tina katerangan-katerangan teh. Lamun geus beres salat tepungna antara sahabat Rasul ngucapkeun doa taqabbalallahu minna wa minkum tos ngan sakitu-kituna. Ikhwatu iman rahimakumullah, alhamdulillah dina wengi ieu urang sadaya masih dipaparinan kasempetan ku Allah Subhanahu wa taala kumangrupi pirang-pirang nikmat anu katampi. Mudah-mudahan ngalangkungan eta kanikmatan tiasa janten wasilah pikeun urang sadaya dina ngawujudkeun rasa syukurna urang sadaya ka Allah Subhanahu wa taala. Anu diantawisna dina danget ieu sakumaha biasa urang nikreuh ngeureuyeuh medar elmu-elmu tina kaislaman. Anu simkuring dina hal ieu medar ngeunaan hadis-hadis, insyaallah dina wengi ieu urang medar di antarana ngeunaan asyara'i'u fi Idul Fitri. Sababaraha katangtosan syariat dina Idul Fitri. Tesadayana hadis diuningakeun kumargi keterbatasan, nanging mudah-mudahan nalangkungan sababaraha hadis anu sejak dipedar dina ieu waktos tiasa jadi ilmu jeung tadkiroh kanggo urang dina sababaraha rupi pasoalan. Para wargi watu iman rahimakumullah, sakuma biasa urang auseula sasarengan hadis anu kahijina. Mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana. Haddatsana. Parantos nyaritakeun ka abdi sadaya. Parantos Yahya bin Muhammad bin Sakani. Muhammad bin Sakani. Yahya bin Muhammad bin Sakan. Haddatsana. Haddatsana. Parantos nyaritakeun ka abdi sadaya. Parantos nyaritakeun ka abdi sadaya. Muhammad bin Jahdomin. Muhammad bin Jahdomin. Muhammad bin Jahdom. Muhammad bin Jahdom. Haddatsana. Haddatsana. Parantos nyaritakeun ka abdi sadaya. Ismail bin Ja'farin. Ismail bin Ja'far. An Umar bin Nafi'in. Ti Umar bin Nafi'.
an abihi tira makna ani bni Umar ti ibnu Umar radhiyallahu anhuma qala anjeuna sasauran farada Rasulullah tos ngawajibkeun Rasulullah fitri so'an min tamrin sasok korma au so'an min sa'irin atawa sasok gandum alal abdi pikeun hamba sahaya wal khurri jeung jalma merdeka waz zakari jeung lalaki wal unsa jeung awewe wasogiri jeung nuleutik keneh walkabiri jeung nugeus dewasa minal muslimina ti antara jalma muslim wa amaro sarta anjeuna marentahkeun biha eta zakat antu adda pikeun ditedunan qabla khurujin nasi samemeh kaluarna jalma-jalma ila sholati pikeun sholat akhrajahul Bukhari hadis riwayat al Bukhari tadi para wargi anu mangrupikeun di antara syariat anu ngawitan sok sanajan anu nyumponan atanapi ngalaksanakeun kawajiban ieu nyaeta para amilin anu tugasna ngumpulkeun zakat ti sateuacan waktos bade dibagikeuna biasana saminggon atanapi dua tilu dinten sateuacanna ngan dina waktos dibagi kena taye leresan iya Rasulullah sayaktosna parantos ngadugikin parodo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jakatal fitri Rasulullah sallallam geus ngawajibkeun pikeun ngaluarkeun jakat fitri. Jadi nami nate salaras nama zakat fitri. Duka ti mana robih jadi zakat fitrah. Ya.
Nah aya pangaruh robih nanami aya teteh palawarginya. Zakat fitri robah namina jadi zakat fitrah. Ieu pangaruhna gede. Naon pangaruhna diantarana dina ngamaknaan. Jadi zakat fitrah teh cenah pikeun ngabersihkeun. Nepikeun ka dikaluarkeunana teh masih keneh dina waktu saum atawa dina awal mula tanggal hiji Sawal. Pan awal mula tanggal hiji Sawal teh magrib nya. Jadi tanggal hiji Sawal teh mimitina teh magrib. Malah aya sabagian mah sore dibagikeunna teh asar. Eta diantara pangaruh. Padahal saupama dibalikkeun deui kana ngaran nu sabenerna zakat fitri hartina zakat nu dibagikeun dina waktu Idul Fitri. Ari waktu Idul Fitri mah sakeudeung waktuna teh. Nah hati tanggal hiji Sawal Idul Fitri lain. Sabab hiji Sawal mah magrib, magribat can Idul Fitri. Nah disebut Idul Fitri. Idul Fitri teh id poe anu direah-reah nya, dirame-rame. Al Fitri teh tina kecap iftor. Al Fitri teh sabalikna tina saum. Lamun saum dilaksanakeun ti mimiti subuh nepikeun ka magrib, maka fitri oge sarua subuh. Ngan ari subuhna saum mah aya saum, ari fitri mah teu aya saum. Jadi fitri teh hartina teu meunang saum, teu aya saum. Tah eta teh lumangsungna nyaeta ti kawit subuh. Jadi lain tanggal hiji Sawal. Sabab lamun tanggal hiji Sawal mah magrib mimitina. Jadi tina tanggal hiji Sawal ngan dimimitianana dina waktu subuh. Nepikeun ka naon Idul Fitri teh? Engke aya kataranganna nya. Eta parargi jenten Rasulullah ngawajibkeun zakat fitri so'an min tamrin, satu sok korma, auso'an min sa'irin, atawa satu sok gandum, alal abdi anu diwajibkeunana teh keur kabehan hamba sahaya, wal khurri jalma nu merdeka, waz zakari lalaki, wal unsa awewe, was sogiri nu leutik keneh. Dina katerangan sajen mah kalebet jalmi-jalmi anu masih keneh janin nalika usia kandungan parantos nincak kana 4 bulan. Nah cenah aya jarak ti mimiti 4 bulan lantaran dina 4 bulan janin tos ngawitan aya ruh nya. Jadi tos ditiupkeun ruh karena janin anu yuswana 4 bulan. Eta wal kabiri jeung jalma nu geus dewasa minal muslimina ti antara jalma-jalma muslim. Wa amaro biha jeung anjeunna marentahkeun eta zakat antu adda qabla khurujin nas ila sholati. Dibagikeunna teh samemeh kaluarna jalma-jalma nuju kana salat. Salat naon? Salat Id nya. Jadi timimiti rengse salat subuh nepikeun ka salat Id. Jadi lamun sholat subuh rengsena jam 5, sholat id mimiti na 6:30, tak berarti antara eta ngabagikeun zakat fitri teh. Ya.
Eta palawargi. Jadi berbatas waktu anu memang heureut pisan. Kumargi kitu amilin sayaktosna memang priyogi tanaga anu kacida seueurna nya gumantung ka priyogian. Sabab pan aya di antara anu naon ngabagi zakat teh 100 urangeun, aya nu langkung ti eta kitu nya, aya nu dugikeun ka 300 urangeun, tangtu bakal beda ka priyogianna. Eta para wargi. Salajengna riwayat Ibnu Majah ani bini Abbasin ti Ibnu Abbas qala anjeunna sasauran farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatal fitri. Rasulullah ngawajibkeun zakat fitri teh tuhrotan lisaimi minal lagwi warofasi. Pikeun ngabersihkeun jiwa na jalma nu saum minal lagwi warofasi. Tina lago jeung rofas. Lago jeung rofas anu kamari dibahas nya. Jadi naon? Pagawean-pagawean anu ngabatalkeun pahala saum. Nu kamari ku urang parantos di guar ya. Rasulullah pan ngemutan kade kitu ulah nepikeun ka nyieun lampah anu bakal ngaleungitkeun ganjaran saum. Tah boh bilih kitu aya nu urang teh sadidinten teu kahaja kitu nya. Teu kahaja sabab ari manusia mah pan al insanu mahallul khata wan nisyan. Tempatna kaliru sok aya we. Salahna teh lantaran teu kahaja kitu. Wan nisyan atawa poho kitu nya. Poho. Tah eta bisa dibersihkeun, dibersihkeun bi zakatil fitri. Ku ayana zakat fitri. Tapi ieu teh tangtos teu sadayana zakat fitri bakal kadinya kitu nya. Sabab zakat fitri mah memang mangrupakeun zakat pikeun sakabeh jiwa kaum muslimin nu tadi teh disebat. Apa nu leutik keneh mah teu aya saum. Ari zakat fitrina tuhrotan lisoim teh berlaku teu keur manehna henteu pan. Sabab teu saum eta mah kitu nya. Mata zakat fitri teh tuhrotan lisoim teh khusus we eta mah pikeun jalma anu saum. Watu matan lil masakin jeung tuangan pikeun jalma-jalma miskin ya, tuangan pikeun jalma-jalma miskin. Tadina kalimah ieu saleresna mah tiasa jadi dalil parorginya, jadi dalil pikeun ngabantah sababaraha pamadegan anu nyebutkeun zakat fitri teh teu meunang ku artos. Kudu ku beas. Lamun kitu sim kuring bakal ngajawab teu meunang ku beas, kuduna ku sangu. Sabab beas mah pasakeun nya. Kuduna mah tu'matan lil masakin. Teu kedah dipasak deui, korma dipasak teu. Henteu. Ah eta paralagi-paralagi nya. Jadi ieu hadis teh sok dipake biasana teh nya, sok dipake tu'matan lil masakin teh pikeun ngawates zakat fitrah teh kudu ku beas wae. Padahal saupami kurang dipedar sababaraha hadis, ternyata aya kalaluasaan. Malah dina hadis Rasulullah wae kitunya rupa-rupa pan salianti hadis ieu teh, salianti hadis nu kahiji tadi. So'an min tamrin, so'an min sa'irin, so'an min to'amin. Jadi lain pedah makanan pokok lain. Pokona mah tuangin. Ngan ukuranana satu sok. Naon we tuangin mah. Kitunya lamun teamah rek dipake hadis Rasul secara laluasa,
sayaktosna mah teu aya watesan. Rek naon wae, rek kubung buahan gitu jadi pasualan atau asal saso wae ukuranna. Nya tu'matan lil masakin gitu. Teta, jadi lamun leuwih lega sabenerna bisa leuwih lega deui paraginya. Mata cukup diurang aya na beas atana piku artos eta teh tos cukup sakitu ge. Da rek dilegaan mah bisa leuwih lega jakat pitri mah gitu nya. Jakat pitri mah bisa leuwih lega. Salajengna dina ieu hadis, paman adaha qobla sholati. Sahawai jalma anu nedunan ngabagikeun eta zakat teh qobla sholati. Samemeh sholat Idul Fitri pahia zakatun makbulatun. Ta eta zakat anu ditampi, anu ditarima. Waman adaha ba'da sholati jeung sahawai anu ngabagikeunna teh sarengse sholat Idul Fitri pahia sodakotun minas sodakoti. Jadi robah tah. Nu tadina zakat jadi sodakoh biasa. Tayu hadis teh hadis anu mangrupikeun tanggung jawab pikeunnya pikeun para amilin. Jadi tanggung jawab nanti make hadis ieu. Nah, sabab kudu hati-hati ulah nepikeun ka nalika rengse salat Idul Fitri zakat teh sesa keneh aya keneh bagikeuneun. Ulah nepikeun ka nyesa kitu. Beakeun we. Eta cenah kasaha wae sesuai sareng mustahiknya anu diuningakeun dina surat At-Taubah. Ieu cenah aya nyesa nu can dicokot bikeun we kasaha kajenteukeun wae istilahna mah naon? Aya hiji kulawarga anu dobel kitu nya. Tadi nangis menang nyokot, ayeuna menang deui da nyesa tea teu nanaon asal samemeh salat Idul Fitri. Zakat anu katampi teh. Nu katampi ku para petugas kitu nya kedah disiapkeun dina ngabagikeunna eta para wargi. Salajengna dina hadis nu katilu an ummi atiyata ti ummu atiyah qolat anjeuna sasauran. Amarona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah marentahkeun abdi sadaya an nukhrija supaya ngaluarkeun zawatil khudur. Awewe-awewe anu dipingit nu tara kaluar ti bumi. Ya. Anu sok cicing di imah we kitu nya teu tara gaul. Kudu tamah dina Idul Fitri mah sok kaluarkeun. Ilal idaini supaya ngahadiran dua id, Idul Fitri jeung Idul Adha. Jadi aya siar kita paraginya. Kila ditaroskeun ku sahabat wal khuyadu. Kumaha istri anu head? Qala saur Rasulullah yashadnal khairu wa da'watal muslimina. Maranehna kudu nyaksian kahadean jeung dakwahna kaum muslimin. Jadi Idul Fitri teh lain salat wungkul kitulah nya. Lain salat wungkul. Lamun Idul Fitri nu dituju na salat wungkul maka anu head teu gaduh wewenang pikeun hadir dina Idul Fitri sabab teu meunang salat. Ari ieu mah nu head ge kudu hadir. Padahal pan teu meunang salat. Naon maksudna yashadnal khairu wa da'watal muslimin. Maranehna teh kudu ngahadiran kana kahadean dina waktu eta jeung dakwahna kaum muslimin. Kumaha atuh tempatna? Dina riwayat Muslim diuningakeun
khalfan nasi. Jadi ya taziluhunna misah barisan nanti misah khalfan nasi di satu kangen jalmi-jalmi anu sholat. Jadi ngahadiran tetap gitunya ngan dina barisan anu misah. Tadi urang wallahu alam ieu teh na hatos berlaku gitunya nu kieu tanda pita acan. Kalebet ieu hadis ku Imam Bukhari mah dibere judul ngeunaan hadirna budak leutik gitunya. Anu aralit oke kedahna mah hadir gitu. Jadi lamun cek bahasa lumrah nama sakula warga teh kabeh kaluar dina Idul Fitri. Idul Fitri Idul Adha teh kuduna masarua paraginya. Diurang gitu pan realitasna kanyataanna berbeda. Idul Fitri rada rempeg, Idul Adha mah rada rada carang. Padahal kuduna masarua teteh nya. Idul Fitri kitu Idul Adha sarua sabab aya siar. Pakolati mro'atun aya hiji istri nu tumaros ya Rasulullah fa illam yakun li ihdana saubun. Kumaha cenah lamun aya salah saurang ti antawis abdi tegaduh raksukan. Mencek bahasa orang menepikan ke teka beli-beli acan baju lebaran lagi katanya ayam mual di orang nuk itu insyaallah tos teh ayahnya. Di zaman Nabi mah mata kaya patarosan kieu teh memungkinkannya, memungkinkan ayah jalmi anu memang tegaduh acuk keur salat Id nya. Atanapi dina katerangan sajian mah jilbab. Jadi jilbab dinya angguan sholat lah. Qala saw Rasulullah tulbisuha sohibatuha. Bere atuku sohabatna ku tatanggana toipatan min saubiha sabagian tina pakaian anu dipimilik kumanehna. Jadi kudu wajib dibere. Tah ieu nuduhkeun paraginya lil irsyad. Jadi memang ieu teh anjuran anu kacida naon penting pisan. Hadirna jalmi dina waktu Idul Fitri atawa Idul Adha. Nah, bet penting pisan saur Rasulullah we nu teu boga raksukan anyar ge kudu dipangmasihankeun. Bere gitulah nya tinuna tinu aya anu memang dina keterangan sajen pan aya anjuran supaya raksukanana memang raksukan sae. Jadi sebenarnya mah hayang menang baju lebaran teh aya dalilna paraki aya dalilna nya. Sok sanajan henteu kitu kitu nya pemahamanana tapi anu pangsaena nu aya nu kapimilik ku eta jalma. Teta, jenten hadis iya ngadugikeun ngenaan anjuran Rasul anu kalintang agungna supados setiap jalma muslim teh ngahadiran Idul Fitri sok sanajan aya hahalang pikeun sholat nya. Sok sanajan aya hahalang pikeun sholat. Salajengna dina hadis nu kaopat An Jaid ibn Aslam ti Jaid bin Aslam saur anjeuna yukabbiruna aranjeuna para sahabat Rasul takbir ida kharaju ilal musalla. Nah Idul Fitri mah takbirna teh nalika kaluar ti bumi nuju ka tempat salat. Nalika kaluar ti bumi nuju ka tempat salat. Janten saya terus nama teh aya syariat takbir malam lebaran nya. Jadi takbir Idul Fitri mah watesanana teh ida kharaju ilal musalla. Upama kaluar nuju ka tempat sholat Id.
Fa'idan qodotis sholatu in qodol idu. Upama rengse sholat id, maka rengse oge idna. Nah, jadi batasan id teh berarti iya gitunya para wargi. Batasan id mah, batasan id mah timimiti waktu subuh nepikeun ka beresna sholat id. Ya. Eta batasan ngeunaan syariat-syariat nu aya dina Idul Fitri. Jadi naon wae atuh syariat-syariatna dimimitian ku ngabagikeun zakat fitri, zakat fitrahnya. Teras oge angkat. Tadina waktu angkat nate sae nama kitu salami angkat teh ngucapkeun takbir. Nuju angkat teh kuduna mulai ngobrolnya. Kuduna mah takbir eta teh. Jadi takbiran teh barijeng lempang gitu ka tempat sholat id. Terus hadis nu terakhir, karena Rasulullah SAW layagdu yaumal fitri hatta yakula tamarotin. Rasulullah mah henteu angkat ka tempat sholat dina Idul Fitri kajaba tuang heula sababaraha korma. Oke, yuk ngabentenkeun sareng Idul Adha. Ari Idul Adha mah teu tuang heula kitunya. Ari Idul Fitri mah sok tuang heula. Tamarotin sababaraha korma. Matak dina waktu pelaksanaanna sok rada siang kitunya. Tibatan Idul Adha. Sakalihna ti eta karena Rasulullah dina hadis lain dina hadis sejen khalafat tariq nya. Rasulullah upami angkat khalafat tariq. Sok beda jalan antara angkat jeung uihna. Beda jalan. Eta dugikeun ka diuningakeun ku para sahabat hartosna aya nilai kautamaan kitu nya. Matak didugikeun oge. Taeta para wargi hiwatu iman janten sababaraha praktek kitunya amalan syariat oge kalebet disaluareun eta nya rengse salat id, rengse id dina sababaraha hadis diuningakeun. Lamun diantara sahabat jeung sahabat sejen tepung teh sok silih doakeun nyaeta ku ucapan taqabbalallahu minna wa minkum. Tah sayaktosna mah naon teh nu disebat perayaannya, perayaan id mah ngan sakitu-kituna. Jadi teu aya nu lain, teu aya nu disebut naon nadran. Nadran, nadran teh ieu kakuburan kitu pan khusus we dina Idul Fitri. Teh aya saleresna mah kitu nya. Cok sanajan nyari ziarah mah mangga we. Eta parengan nalika dihususkeun dina waktu eta teh aya kateranganna. Janten katerangan-katerangan Idul Fitri mah ngan samet nepikeun ka rengsena salat nya. Rengsena salat tos beres kitu panambih tina katerangan-katerangan teh. Lamun geus beres salat, tepungna antara sahabat Rasul ngucapkeun doa taqabbalallahu minna wa minkum tos ngan sakitu-kituna. Nya. Ngan sakitu-kituna. Jadi tina hal eta tangtos panginten ieu mangrupikeun sabagian tina syariat-syariat Idul Fitri. Disebat sabagian teh kumargi tata cara salat pan teu diterangkeun nya. Eta mah insyaallah lah da urang tos pada-pada mafhum malah nya kumaha imam pan urang mah nya. Kadang imam salah itu ah nuturkeun we makmum ge. Salah teh naon? Takbirna ngan sakali cenah. Kumaha imam? Mudah-mudahan imamna emuteun nya. Yen dina salat Idul Fitri, Idul Adha teh salatna 2 rakaat. Dina rakaat kahiji 7 kali takbir. Rakaat kadua 5 kali takbir.
Kumaha cenah lamun masbuk kabagian ngan sarokaat terakhir upami masbuk seperti masbuk dina salat anu liya anu biasa. Jadi nambih deui sarokaat. Kumaha nambihna? Ya sesuai yen dina rokaat kadua teh kudu takbir 5 kali gitunya. Suasana jan saurang gitunya nya takbirna we 5 kali Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar dugikeun ka 5 kali. Bilih gitu, bilih aya nu masbuk. Teh eta para wargi, jantan eta mah geus jadi katangtosan yen salat Idul Fitri teh kaifiatna saperti kitu. Teras oge aya hadis anu mangrupikeun usul nya aya sahabat nu usul waktu di zaman Utsman bin Affan. Usulna teh naon? Usulna ari dina prak-prakan salat Id teh cenah kitu cek anjeunna kulantaran nya kulantaran salat heula tuluy khutbah maka dina waktu harita teh sok aya anu teu tamat geus bere salat teh bubar sabagian mah aya eta teh kapungkur nya kajadian kitu dina zaman Utsman bin Affan. Nepikeun ka aya nu usul kumaha cenah lamun kaepiatna jiga jumaah moal nyingkah jiga jumaah mah. Naha jiga jumaah? Sabab jumaah mah khutbah heula tuluy salat. Jadi khutbahna teh kasakseni. Teta usul ditolak ku sarerea kolakinya ditolak. Rek kumaha wae kaayaanna da eta mah geus jadi tata cara ibadah sunnah rasulna kitu kitunya. Yen dina praprakan antara salat jeung khutbah teh beda jeung dina waktu Jumatan. Kalebet dina khutbah napan khutbah Jumat mah 2 kali kitunya. Dina idma jangan sakali we. Eta teh aya hadisna kolaginya kusimpulin teu diundengakeun dina ieu pedaran margi terbatas. Eta panginten diantawis hal-hal anu memang priyogi ku urang dikuatan deui lah ka elmuan pamaksadan dina pedaran ieu teh tina haliah perkara-perkara anu memang janten perhatosan dina pelaksanaan Idul Fitri. Para wargi waktu iman rahimakumullah harupina sakitu anu tiasa didugikeun dina wengi ieu mugia manfaat khususna kanggo sim kuring pribadi umumna kanggo para wargi sadayana. Ditutup ku doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.